Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain amma ba'du. Bu Ibu udah ramang Bu? Alhamdulillah. Tos taya kopi dia taya? Taya. Berarti tos hijau sadayananya punya. Zona hijau. Alhamdulillah pada hari ini hari Jumat tanggal 29 Oktober. Dengan izin Allah, dengan kuasa Allah, kita dapat kembali berkumpul dalam keadaan sehat walafiat. Mensyukuri nikmat Allah dengan cara meningkatkan kualitas keilmuan kita dan meningkatkan kualitas amalan kita agar apa yang kita tanam hari ini, insya Allah suatu saat nanti bisa kita panen bersama-sama. Dan untuk kajian sore ini kita akan bahas, sudah ada makalahnya di depan Ibu ya Bu ya. Naon Bu judulnya Bu? Agar anak terbiasa sholat. Ibu gaduh putra Bu? Gaduh incu. Ngaduh, terus incuan berarti nya. Terus jantan MC. Kan MC teh Bu, ngomong cucu cenah gitunya Bu. Berarti sadayana di dieu teh orang tua yang sudah muda. Gitu ya Bu. Berarti mudanya sudah. Kenapa judulnya agar anak terbiasa sholat? Karena barometer ukuran anak itu soleh dilihat dari sholatnya. Saur Nabi, awalu ma yuhassabu bihil abdu yaumal qiyamah as-sholatu. Yang pertama kali yang akan dihisab pada hari kiamat itu adalah sholatnya. Ida soluhat sairu amalihi. Lamun sholatna beres sadaya amalna. Wa idha fasadat sairu amalihi. Lamun sholatna rusak sadaya amal. Sanajan ahli sodako, ibadah haji bulak balik. Lamun sholatna teberes nulain rusak. Nu di pertama ditauce sholatna. Matak sanasawar Nabi, mantarokas sholat, saha anu ninggalkeun sholat, faqad baroi'um min zimatillah. Dia sudah terlepas dari jaminan Allah. Maksudnya naon ku Allah moal dipalire deui lamun teu salat mah. Tidak akan diperhatikan lagi, tidak akan dijaga lagi. Moal diperhatikan, moal dijaga. Maka kita sering terkenal dari sejak dahulu salat teh imaduddin, tihangnya agama. Lamun tiangna geus rusak, ibu ngabangun bangunan rumah, lamun tiangna awon, tiangna rusak, pasti bangunan oge bakal ikut ambruk. Kanu diperhatikan teh pertama kali lamun bikin bangunan pondasina. Ya, naon pondasi ibadah, pondasi Islam, salat. Tah, salatna kudu beresan. Nah, itu ciri, Ibu. Ciri anak soleh teh lamun salatna beres. Maka judulnya bagaimana caranya agar anak terbiasa sholat. Gitu Bu. Terus nu jadi alasan kedua, nah urang kedah sholat, kedah ngajarkeun sholat. Nu kedua alasana dina Quran surah Maryam ayat 59, ciri generasi yang jahat, ciri orang gaduh keturunan anu jahat, adalah ketika mereka adha'us shalah, menyia-nyiakan sholat.
Jadi ciri orang punya keturunan anu goreng teh kumaha saur surat Maryam ayat 59 lamun tos wani menyia-nyiakan sholat. Jadi ukuran pertama sholatna Bu. Ya. Maka di sini kita akan bahas bagaimana agar anak terbiasa sholat. Hadisnya pendek, ya pendek. Ibu pasti pantos nguping hadis ieu. Bahkan sering dibahas ku para asatid. Urang bahas deui supados langkung semangat nanti untuk menyuruh anak kita sholat. An Sabrata bin Ma'badin al-Juhani, dari Sabroh bin Ma'bad al-Juhani. Qala dia berkata, Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, Murus sobiyya bis sholat idza balago sab'as sinin. Suruhlah anakmu untuk sholat apabila telah sampai usia 7 tahun. Wa idza balago asrosinin, dan apabila sudah sampai usia 10 tahun, fadribu alaiha, pukul anakmu jika meninggalkan sholat. Jadi iraha ibu kedah sering miwarang putra sholat apabila sudah usia 7 tahun. Jadi awal mula intensitas ibu miwarang sholat leuwih merhatikeun kana sholat putra urang, incu urang, upami tos nginjak usia 7 tahun. Maka kalimatna oge naon? Muru. Muru teh naon Bu? Muru. Muru teh parentah. Suruh anak kamu untuk sholat. Lamun putra urang sholat dapat pahala tidak? Bu? Sahanu dapat? Budakna dapat pahala sholat ente? Tidak dapat. Jadi putra mah lamun bade sholat aya pahalaan. Ente sholat oge ente jadi dosa. Amun anak kecil tidak sholat tidak jadi dosa. Sholat oge terjadi pahala. Tapi lamun putra urang sholat ibu kengeng pahala. Itu jadi patokan nanti orang tuana yang dapat pahala nanti. Kalau anak kita tidak kita ajarkan sholat, kita dapat dosa. Karena dia perintah nanti naon? Suruh. Nungalana perintah itu menunjukkan wajib. Wajib lamun ditinggalkan dapat dosa. Mata tugas urang naon? Marentah. Lamun tos marentah dituruti dosa teu Bu. Lamun masih usia 7 tahun masih belum balik teu dosa. Cuman kewajiban ibu sudah terpenuhi menyuruh anak sholat. Tapi kalau nanti sudah usia 10 tahun tak baru beda lagi tingkatannya. Makanya di sini ya kata Imam Asy-Syaukani ini bab ieu teh bab amrus sobiyyi bis shalah tamrinan lawujuban. Bab tentang memerintah anak untuk sholat sebagai latihan, bukan sebagai satu kewajiban. Jadi anak mah latihan, karena anak mah masih rufi al-qalam. Rufi al-qalam teh diangkat hukum, diangkat catatan. Saur Nabi rufi al-qalam an salasin, diangkatnya hukum, diangkatnya catatan itu dari 3 orang. Yang pertama anin naimi hatta yastaiqidha. Orang tidur sampai dia bangun. Jadi nu tidur lamun kalewat sholat dosa teu Bu? Teu dosa karena sedang tidur. Misalnya ibu tidur jam waktu duha, jam 8 enjing-enjing, gugah-gugah jam 8 wengi. Tah, sabaraha tah nu kalewat salat? Bu, lohor, asar, maghrib, isya. Dosa teu tah salat 4 eta? Henteu, margi bobo. Aya nu bobona siga kitu? Aya teu?
Ayah riu. Ayah Al-Kahfi mah 100 tahun. Ayah bu lamun jet lag teh naon uih ti negara batur. Tuh kan pindah ke Indonesia kan perbedaan cuaca jet lag geuning. Ti ditu mah wangi ka dieu deui. Mati balik gitu itu siang, di siang deui gitu kan. Jet lag gitu. Jadi orang teh bobo we. Nah, maka kata Nabi sholatnya tidak apa-apa, tidak berdosa. Kayak pas bangun baru dia tinggal melakukan sholat-sholat yang terlewat. Jadi kita pas bangun jam 8 wengi teh langsung sholat duhur heula, sholat asar, maghrib, isya. Lamun kaboboan. Beda lamun kieu kos digugahkeun mah sholat teu bau nyangke tah eta mah dosa. Nya lamun tos digugahkeun ima lamun bablas we teu kagugahkeun maka tidak dosa. Ai Nabi pernah kasiangan salat teh eta can? Bu Nabi pernah kasiangan salat? Pernah Nabi oge. Nabi marah teu? Teu biasa. Nya harita Nabi nuju safar. Tunduh pisan wengi-wengi teh. Tapi lamun bobo cek Nabi kita bakal kasiangan di salat cenah. Cek Nabi teh saha anu bakal ngajaga? Cek Bilal teh ku kami sok barobo Nabi jeung para sahabat mah kayak ku abdi gugahkeun wios abdi moal bobo kitu cek Bilal teh. Bade ngajagaan sok anjeun bobo abdi moal bobo. Saudara sahabat barobo jeung Nabi, Bilal henteu bobo. Ngan lama kelamaan gitu nundutan gitu ngeletikan. Rep Bilal oke kaboboan. Bangun-bangun eta tos panasnya matahari terasa. Tos nyorot panon poe teh cenah. Nu pertama kali bangun teh Umar bin Khattab cek Umar bin Khattab, Allahu Akbar, urang jangan salat di kala kasarare. Salat subuh jadi subuh berang gitu. Umar teh Allahu Akbar. Dibungkuhkeun ku Umar. Ya. Cek Nabi teh, "Hei Bilal, angkona maneh moal sare cenah." Nya eta Nabi abdi teh geus kuluntang kulinting amun ayeuna mah. Geus sagala diopi lamun ayeuna mah. Kopi teh mah eta aduh golabatni an-naum tidur mengalahkanku. Eleh ku tidur mah. Nabi ngambek teu? Henteu. Cek Nabi teh, sok atuh ayeuna mah adan. Adan we Bilal teh, adan subuh. Salat qobla subuh biasa, salat subuh. Teu kudu rusuh biasa we. Ieu mah keberangan rusuh. Salatnya jadi sekedap, teu kudu rusuh biasa. Nya. Jadi Nabi pun pernah sekali itu subrang subuh terang. Beda dia lamun kasusna berkali-kali eta mah tang emang si eta mah. Si bapak rajin wayake salat duha. Lain duha subuh keberangan gitu. Salat subuh keberangan. Sekali-kali mah boleh, enggak boleh berkali-kali. Jadi tidur nyebutnya tidak dihisap, tidak terkena hukum. Terus contoh kasusnya lamun lain mah, ibu lamun nuju kulem nyekek suami dugi ka maot dosa teu? Kalindur gitu pas kulem teh. Kalindur nanti nyekek suami, da ieu sagedengan ibu si suami teh. Kalindur cekek suami teh tah. Sampai ka maot dosa teu? Henteu. Walaupun sampai maut, itu dosa. Tapi lamun pas sadar jika kieu teh ibu senju sadar nyibit suami sampai ka hejo dosa teu? Dosa. Mending nyekek mending nyiwit. Mending ulah. Ima contoh kasus keur tidur. Yang kedua cenah anisobi hatta yahtalima. Anak kecil sampai dia balik. Batasan balik adalah ketika laki-laki sudah mimpi, perempuan sudah menstruasi. Yang ketiga, anil majnun hatta yakila. Orang gila sampai dia berakal. Ini nu gelo teu salat teu dosa. Nu gelo nu stres, nu dosa mah lamun teu salat. Lamun nu sadar teu salat. Tapi etangana ke dilihat dari dia sebelum gila. Ya siga anu pikun dosa teu lamun teu salat. Teu dosa. Lamun nu pikun salat wae dosa teu?
Pahala teu? Henteu di nu pikun teh. Kan aya nu pikun teh kieu ngarasa can salat wae. Can salat deui. 5 menit kemudian can salat deui. Terus setiap leumeut teh hayang salat wae. Eta doa teu pahalaan eta mah da geus pikun. Tiap 5 menit sakali salat. Oge nu teu salat pikun teh. Teu dosa. Nu dia etangna sebelum dia masa pikun. Mata cek Nabi mempengjag-jag tah pas sehat lakukan amal ibadah yang banyak. Saat nanti terhalang ketika sakit, ketika pikun, maka amal ketika sehat mengalir walaupun kita sedang sakit atau pikun. Kersehat ibu rajin ke masjid, rajin baca Quran, rajin tahajud. Pas sakit, pas pikun teu bisa. Maka pahala nu dulu pas sehat ngalir walaupun kita sedang sakit. Tapi lamun kersehat tara ngaji, tara sholat, tara tahajud. Pas sakit, pas pikun, anggar mual ngalir. Rugina double. Mata nama pengsehat maksimalkan ibadah. Kayak dina sakit ngalir. Sehingga sama kersakit, kerpikun, kermenstruasi. Pahalanya sama ketika sedang sehat. Ketika tidak sedang menstruasi. Itu dalil nabu. Jadi maksudnya anak kecil mah teu aya pahala lamun sholat. Jadi justru nanti nu jadi pahala nanti orang tuana anu terus ngadidik anakna sangkan sholat. Jadi sholat teh hal yang sangat penting. Matak diparentahkeun oge dina surah Toha ayat 132. Ayat nate bu wa'mur ahlaka bis sholah. Suruh anakmu sholat. Wastobir alaiha. So, tinggal surat Toha. Surat ke seberapa Toha teh bu? Surat ke-20. Wasbir. Wa'mur ahlaka bisolah. Aya kan? Wastobir alaiha. Dan suruhlah keluargamu sholat. Dan bersabarlah engkau dalam memerintahnya. 132 bu. Tinggal buka ayatna. Wasbir ahlaka bisolah. Wastobir. Ayat tawan. Wastobir. Dan bersabarlah menyuruhnya. Jadi bu bahasa Arabna sabar teh sobaro. Berarti lamun dipil amarkeun wasbir. Dan bersabarlah. Cuman dina ayat eta ngangge to wastobir double. Padahal sabar teh kuduna wasbir. Kuduna mah. Cuman di dinya ditambahan to wastobir. Nah surat Al-Ma'arij mah pasbir sobron jamilan. Bersabarlah. Tapi dina parentah salat ngangge to wastobir. Tingkatkanlah kesabaranmu, itu bu maksud nama dalam menyuruh anak sholat. Jadi sabar dina marentah sholat lebih berat tibatan marentah anu sanes. Mata kudu ekstra sabar, wastobir, bersabarlah. Jadi dina Quran anu langsung ngagunakeun kalimat parentah kangge urang nyata berentah ngadidik sholat. Teu aya kieu bu, nya Allah teh miwarang kieu. Sok pasian tuang putra anjeun, teu aya. Sok nyangan artos ke putra anjeun. Teu aya anu langsung nggunakeun kalimat perintah. Aya oge nganggo kalimat berita. Dan kewajiban orang tua memberikan makanan dan kepakaian mereka. Kitu hungkul. Nah ku Allah terdiparentah margi lamun dipiwarang masian tuang, dipiwarang masian raksukan, pakaian, sandang pangan papan, teu kedah diparentah oge pasti otomatis orang tua bakal ngalakukeun. Tong baru jalmi sato we tinggal. Anu teu gaduh akal, tingali manuk. Nya maraban budakna sami ngaloloh putrana manuk oge nya hayam tingali melindungi anak-anaknya. Anu ngadeuketan binti
nya buaya cak itu waosna marencos tapi nalika ngalihkeun putrana anu karek lahir anak buaya digegel tapi gegelanannya digigit dengan gigitan yang tidak melukai. Karena setiap orang tua punya gorizoh, punya insting yang akan selalu menjaga, melindungi, memberikan makanan terhadap anaknya. Tapi nusok diabaikan, cek Allah parentah sholat. Jadi orang tua kadang-kadang tersadar bahwa dia punya kewajiban yang sangat besar. Apa kewajiban yang sangat besar itu? Nyuruh anaknya sholat. Tugas orang tua nu paling besar naon ku anfusakum wa ahlikum naro. Jaga diri anjeun jeung keluarga anjeun tong sampai lebet kana neraka kitu cenah. Tugas nama eta nu langsung diparentah mah jaga tong sampai kana neraka. Henteu kieu teangan duit sing seueur keur budak henteu kitu. Karena otomatis eta mah sudah pasti orang tua akan melakukannya. Matak nasihat Luqman tinggal dina surat Luqman. Salah satunya surat Luqman ayat sabaraha? Ayat 100, Luqman ayat 17. Ya, Luqman itu surat ke sabaraha, Bu? Luqman. Ayat 17, bukan 100, 17. Ayat sabaraha? Surat ke seberiji, Bu? Surat ke 3 ayat ke 17. Tos? Tinggal ayatna. Ya bunaya hei anaking akimis sholah omat cenah. Laksanakeun sholat tuh Bu. Wa'mur bil ma'ruf wanha anil munkar. Ajak kana jalan kehadean, cegah kana jalan kagorengan, wasbir ala ma asobak kudu sabar nying hareupanan wae anu tumiba ka anjeun. Inna dzalika min azmil umur eta teh saestuna perkara anu teramat penting pisan. Jadi kata Luqman, wahai anakku laksanakanlah salat. Tuh Luqman mabu orang yang soleh yang disuruh nate naon? Salat. Jadi kieu Bu, lamun putra ibu nuju sakola, jang omat salat. Ya utamikeun salat. Lamun kerja teh di luar kota jang omat utamikeun salat teu naon beunghar oge gitu. Kadang-kadang urang mah balik jang sing bener gawe tapi tong poho salat. Poho we salat teh jadina teh. Karena tong poho jadi dipohokeun. Kuna mah jang omat salat teh nomor 1. Emak teu bisa mere ujang pahala emak. Nya, emak teu bisa nulungan ujang ke di akhirat. Nah matak senanya ari duit nu basa di teangan tapi tak ke di akhirat nu berat mah. Matak utamikeun salat kitu tah. Tong poho salat. Jadi dilupakeun salatna. Semua orang soleh nyuruh teh salat. Aqimis shalah, dirikanlah salat. Termasuk nasihat Luqman tadi. Itu ya Bu. Jadi mulai nanti ya ka putra ka incu omat kudu cerewet. Cerewet ya baik, tapi diarahkan cerewetna dalam menyuruh anaknya sholat. Gitu, Ibu. Lihat di handapna. Wa yansaus nasyiul fityan minna ala makana awwadahu abuhu. Para pemuda di antara kami akan tumbuh sebagaimana yang telah dibiasakan oleh bapaknya, orang tuanya saat kecil. Jadi putra mah kumaha orang tuana dibiasakeun naon. Kan dina dalilna oge dina hadis kullu mauludin yuladu ala fitrah, setiap bayi yang lahir terlahir dalam keadaan suci. Pa abawahu kumaha dua orang tuana. Yuhawidanihi ada ngajadikeun Yahudi, yunasironihi ada ngajadikeun Nasrani, wa yubajjisanihi ada ngajadikeun Majusi. Jadi hidup anak itu seperti kertas putih. Ya, siga cai kumaha nu isian kitu Bu. Aya botol kosong diisian madu, jadi madu hargana leuwih mahal.
Aya botol diisian aqua air putih, yang jadi air putih hargana. Aya botol kosong diisian cai comberan, yang jadi cai comberan, hargaan. Botolnya mah sama nu eta, cuman nanti nu jadi kualitas harga botol itu bukan dari botolnya tapi dari isinya. Nu diisian madu mah paling mahal, mau diisian madu. Ya, kedua lamun diisian air putih cesak itu hargana. Apa sorangan orangnya. Lamun diisian comberan mau aya hargana. Jadi anak orang kumaha urang nu ngisianna. Tergantung sejak kecilna mau dibentuk seperti apa. Maka setiap orang tua teh harus punya kurikulum masing-masing. Lain sekolah hungkul. Harus komitmen masing-masing orang tua harus punya kurikulum di mana anaknya mau dijadikan seperti apa dan mau jadikan bagaimana. Gitu Bu. Ya. Abdi aya jamaah. Gimana terus jamaah teh mantan pegawai diskotik. Tong boro-boro salat cenah baheulana main nama jarang salat. Tapi ayeuna putrana ayeuna kelas 3 SD upami salat teu dipiwarang. Salat teh hidang terus hafal 3 juz. Terus lamun maca Quran sehari sajuz teu dipiwarang. Sehari sajuz baca Quran Bu putrana kelas 3 SD. Bayangkeun tah. Padahal bapakna mantan pegawai diskotik tong boro salat samaksiat we hayo. Tapi nah anaknya tiba-tiba bisa baca Quran, tiba-tiba hafal Quran 3 juz, tiba-tiba rajin sholat. Ternyata si orang tua setelah berhenti dari diskotik itu, dia komitmen anak saya jangan seperti saya. Diurus, disakolahkeun, dipilih sekolah. Nah, gitu Bu. Pilih sekolah terbaik, mahal banget naon. Akhirnya naon? Akhirnya sejak ketemu sekolah yang mengajarkan adab ke anaknya, ngajarkan Quran ke anaknya, plus ngajarkan ke orang tuana, si anak nanti tubuh berkembang dengan baik. Jadi sanu sakola teh 2, bapakna sakola, budakna sakola. Jadi lamun anakna sakola, bapakna sakola. Maksudnya naon? Si bapak di rumah punya tugas dari sekolahnya. Bapak harus ini. Setiap hari murojaah hafalan, setiap hari montor sholatnya, setiap hari ngontrol kalau bangun tidur gimana cara menyambut anak ketika bangun tidur, bagaimana cara menidurkan anak. Wajib seorang bapak setiap hari mencium anaknya. Gitu Bu, dina bukuna teh. Wajib nyium, wajib lamun teu dilaksanakeun di backlist teh Bu. Ku sakolahan teh dikeluarkeun. Jadi sesakola jeung di rumah teh seueur sakata berbarengan. Komitmen ngadidik teh kuduaan sakola jeung orang tuana. Tak kamu orang tuana teu nuturkeun sakolana dicoret. Malahan cenah orang tuana kudu ngaji. Kudu ngaji di tahsin, kudu ngaji di Quran. Nah, sabising ke anakna diajarkeun ini di sekolah bapana nerangkeun salah teu sesuai sekolahan, bisi jadi salah pemahaman anakna. Eta bagus. Abi milarian siga kitu aya karesan nembe dibuka caket bumi. Abdi kudu sakola deui, kudu ngiringan lamun belajar lagi. Nah, padahal terangan abdi sok ngisi kajian di masjid-masjid eta. Ustadz kenapa di sini nggak jadi ngaji lagi di sini? Ya nggak apa-apa. Ya. Yang penting anak saya jadi soleh ceket. Jadi ngaji deui, belajar deui. Malahan kudu diantarkeun ku bapakna. Sakola teh diantarkeun, kudu dijemput. Kenapa? Kan anak teh aset. Kenapa? Lamun didikan salah, katanya nanti salah. Tak kualitas hafalan, kualitas akhlak itu ditinjau dari sekolah dan orang tuanya. Kan seueur orang tua teh ningali fasilitas sakolahkeun didinya. Seolah-olah orang tua teh nitip we. Geus nitip kieu teh burakna salah, nyalahkeun ka guruna. Nah, cenah putra abdi siga kieu. Diajaran we di sakola. Nyalahkeun teh ka sakola karena menggantungkan setiap pendidikan ka sakolahan. Ejek guruna teh har cenah. Eta ibu di rumah kumaha? Nya, jeung abdi mangan saberajam, di bumi saberajam. Gitu Bu. Jadi cenah kumaha dibiasakeun ku sepuhna. Ibu hoyong ngabentuk putra siga kumaha? Siga Musa Laude anu juara hafid Indonesia tadi di RCTI
Eta juara hafidz juara tilu di Mesir sedunia Bu. Padahal usianya karek 5 tahun harita teh. Juara Indonesia, hafid Indonesia 4 tahun. 4 tahun tos hafal Quran. Ternyata ketika diwawancara sejak kecil, sejak bayi dijauhkan dari musik-musik, dijauhkan dari tontonan-tontonan gitu Bu. Jadi salamun ka bandara aya TV tutupan socana. Lamun di bandara aya musik tutupan cepilna. Nah, pokokna mah putra abdi kudu ngupingkeun Quran terus, tong ngupingkeun selain Quran. Akhirna 4 tahun hafal Quran. Wajar da bapada kitu jeung ibuna usahana. Nya kumaha nu didangukeun nu ditingali. Kitu Bu, kumaha nu diisian. Lamun budakna setiap hari diputerkeun lagu dangdut we. Nya segede jadi nyanyi dangdut ciga Lesti Kejora gitu nya. Kumaha orang tua ada kan? Ya orang tua anak kitu nya gitu. Jadi inti namanya orang mau nyiptakeun sebagaimana gitu. Kan sekarang banyak sistem pendidikan teh anu kadang-kadang lebih ngutamakeun otak daripada akhlak adab. Otak we nu diisian teh hanya mengutamakan nilai-nilai, tapi akidah, adab kadang-kadang tidak terlalu diperhatikan. Sok ibu tinggal di sekolah nu umum nya, nu SD umum, SMP umum, sabaraha jam pelajaran agama anak. Gitunya komo-komo harita aya wacana ti Menteri Kependidikan pelajaran agama di sekolah mau dihilangkan. Aduh, tambah parah. Sok ibu lamun putra nangis, kadang-kadang zaman ayeuna nya Bu, putra nangis, yeuh HP. Cenah nonton HP. Putra nangis, yeuh HP. Lama kelamaan jadi kecanduan karena HP, rusak tak otakna Bu. Rusak ku HP teh. Matak saur pakar psikologi di Rumah Sakit Jiwa Cisarua nyarios ka salah sawios jamaah abdi, saurna kieu cenah, Pak Ustad, saur dokter tahun ayeuna teh semenjak Covid nu gangguan jiwa teh leuwih loba. Semenjak diberlakukannya daring. Nah leuwih loba nya daringna masa kedap tapi eta nyau HP na main game online na YouTube na. Jadi ada gangguan psikis yang menimpa anak-anak sekarang. Nah eta Bu, nya jadi intina mah HP deui. Mantak cek Nabi cenah bet HP teh bermata satu nya. Dajjal. Nah Dajjal bermata satu. Eta teh simbol cenah Bu, HP teh bermata satu, TV bermata satu. Lamun teu bisa ngendalikeunana mungkin akan menyesatkan seperti Dajjal. Itu cenah Bu. Jadi kumaha ibu ramana. Terus dihandapna lihat. Bi an yu'allimuhum ma tahtaju ilais shalah min surutin wa arkanin wa an ya'muruhum bi fi'liha ba'da ta'lim. Maka dengan mengajari mereka apa-apa yang dibutuhkan dalam melakukan sholat berupa syarat-syarat sholat dan rukun-rukun sholat dan memerintah mereka melakukannya setelah belajar. Jadi saat acan diparentah sholat teh usia 7 tahun teh ku ibu teh diajarkeun heula kumaha syarat-syarat sholat, kumaha rukun-rukun sholat, ajarkeun cara sholatna, wuduna ajarkeun, gerakan sholatna ajarkeun. Jeung mun tiasa mah ku urang gitu Bu, ku urang mun tiasa mah tong dititipkeun ka batur bab sholat mah meh amal jariyahna mutlak ngalir ka urang. Nya lamun urang ngabiayaan guru untuk ngajarkan sholat eta ge sae. Ngan nu langkung sae mah lamun bener-bener ti alit sholat teh ku urang diajarkeunana. Sim kuring gitu lamun di bumi. Sok baca di bumi teh terus di video ku habis teh Allahumma ba'id baini terus walaupun capek ba'id baini salah. Allahumma ba'id baini wa baina bacakeun iftitah gerakan sholat. Kenapa? Jangan sampai anak kita hafal sholat, hafal Al-Fatihah ku batur. Kudu ku guru ku orang tuana me pahalana ngalir ka urang. Gitu Bu. Jadi ajarkeunlah baru suruh sholat. Dihandapna Bu. Alim an sabroh. Dihandapna ajarkanlah anakmu sholat. As-sobiya, Bu. Di sana ada kalimat sobi. Sobi itu anak laki-laki, tapi termasuk anak
perempuan. Ida balagos sinin apabila sudah sampai 7 tahun. Ari 7 tahun teh batasan sanes bu. Ternyata nyuruh sholat 7 tahun teh sanes batasan. Cuman Nabi mengatakan demikian sebagai naon? Sebagai ukuran bahwa anak sudah bisa berpikir, sudah bisa diajak berbicara, ngobrol, biasana usia 7 tahun, biasana sana bu. Tapi bukan batasan. Aya nu 6 tahun bisa memahami, ada yang 5 tahun, ada yang sudah 10 tahun can paham-paham ngobrolnya orang teh. Belum matang pola pikirna teh. Maka dari sini lihat hadisnya di bawahna tadi. An Mu'adz bin Abdullah bin Hubaib al-Juhani qala dakhalna alaihi faqala li imratihi. Dari Mu'adz bin Abdullah bin Hubaib al-Juhani, ia Hisam bin Sa'ad berkata, kami mengunjungi Mu'adz bin Abdullah, ia berkata pada istrinya, faqalat mata yusolli sobi, kapan anak kecil mulai sholat, nah gitunya. Maka dia menjawab, kana rajulun minna yadhkuru an Rasulillah annahu su'ila an dzalika. Seorang dari kami menerangkan dari Rasulullah, beliau pernah ditanya tentang hal itu, beliau menjawab, idza arafa yaminahu min samali famuruhu bis shalah. Apabila dia telah dapat membedakan yang kanannya dari yang kirinya, maka perintahlah ia untuk melakukan sholat. Nah gitu bu. Jadi batasan nanti lamun tos bisa ngabedakeun mana katuhu, mana kenca. Maksudnya naon? Tos tiasa diajak berpikir, diajak ngobrol, baru perintah sholat. Mulai ibu intens merintah anakna sholat. Nah gitu margi aya anak anu ABK, anak yang berkebutuhan khusus. Walaupun sudah usianya 20 tahun, anger masih disebut belum balik, Bu. Karena belum bisa membedakan, belum bisa berpikir. Ya, jamaah putana 21 tahun, ayeuna tah jantiasa salat nu leres. Terus 21 tahun karena ABK, autis gitu bunya. Jadi nu jadi dasarnya bukan hanya ukuran 7 tahun, tapi di mana anak sudah bisa berpikir. Ngancek Nabi rata-rata usianya 7 tahun biasa nama. Aya jarak 7 tahun, 8 tahun, 9 tahun, 10 tahun. Berarti berapa tahun jaraknya teh? Tahapannya. 1, 2, 3, 4. 7 tahun perintah dengan lembut sholat. 8 tahun lebih tegas lagi tekanan perintahnya. 9 tahun lebih tegas lagi. 10 tahun baru lamun ninggalkeun pukul. Jadi bu ayat tahapana jang sholat. Lamun tong dipaksa 7 tahun mah. 8 tahun tong dipaksakan kan cuman ada perintah dan ada penjelasan. Baru ketika sudah 10 tahun ente sholat kene pukul. Dengan pukulan pendidikan. Bukan pukulan yang membekas gitu cenah bu. Maksudnya pukulan pendidikan teh kieu. Lamun teu sholat mau dipasihan artos, eta salah satu pukulan. Bukan pukulan fisik, non fisik. Lamun teu sholat dikurangi jatah mainnya. Gitu ya. Gitu lamun sholat dipasihan artos gitu. Ditahapi. Tah lamun tos dipukulan diancamnya, dikasih hukuman seperti itu enggak mau, baru pukul, siapkeun nyere. Lamun ante sholat tah kayak ku nyere ieu dipukul. Pukul kakina entong membekas tuh di bawahnya lihat. Yang dimaksud dengan memukul adalah pukulan yang tidak kuat dan memelihara wajah dalam memukulnya. Jangan memukul wajah. Nah wajah mah bisi tapakan. Ya awon katinggal pukul. Tapi pukul tong tarik teuing. Cuman pukulan membuat jerak gitu bu ya. Jadi dalam 10 tahun alim sholat pukul. Tapi ada tahapan nanti sejak 7 tahun dididik nanti. Gitu bu. 10 tahun pukul. Lamun aina aya tos sepuh alim salat kumaha? Suami ibu misalnya tos 60 tahun teu salat-salat. Tinggang ku halu eta mah. Babuk kitu sakalian. Geus sekolah teu salat waduh. Kitu punya janten pukul terangkeun.
Ya abdi lamun subuh sok ngagugahkeun pun anak. Walaupun anak teh bade nembe 6,5 tahun ugahkeun. Yo ke masjid yang abi. Diajak ke masjid. Apa gitu subuh-subuh kita sholat subuh. Bobo deui wios. Kayak diugahkeun pas bade sakola. Nya cenah. Itu sholat 2 kali itu ngiring 2 ngiring gitu. Di jalan teh diterangkeun walaupun dengan bahasa. Nah abi bet ngajak abad sholat. Soalnya engke kieu ngarah aja abi bebarengan terus nya sugi ka surga kieu diterangkeun budak teh yang bareng teras jeung abi teh hoyong nya salat subuhnya engke nya jadi kurang teh diajak amun teu salat mah engke teh ka neraka atuh moal barengnya abi kieu abi moal diantosan di ditu diajak setiap hari diajak ke masjid diajarkeun siga kitu diajak ngobrol, walaupun belum matang menerima apa yang kita omongkan, mudah-mudahan jadi terekam di pikiran gitu, abdi teh bukan ingin paham, tapi minimal terekam bahwa anak itu harus ada penjelasan kenapa harus sholat. Diajak bicara dari hati ke hati ngobrol gitu di putra teh. Walaupun masih kecil, ajak ke masjid. Kita punya jantan banyak komunikasi dengan anak kita. Mumpung masih kecil. Lihat di handapna. Dan di antara kesalahan yang dipikul yang dilakukan oleh para bapak dan ibu adalah membiarkan anak-anak kecil hingga dewasa mereka tidak melatihnya menunaikan kewajiban-kewajiban dan ketaatan sehingga apabila mereka diperintah melakukannya setelah dewasa maka hal itu akan terasa lebih berat daripada gunung di atas pundak mereka. Tuh, kesalahan orang tua teh disuruh dari kecil. Ya, karena didikan bukan dadakan. Kayak ngos gede kayak disuruh sholat. Nah, hese bu. Tos ageng sholat, miwarang sholat mah. Tos ageng miwarang ngaji, susah. Ya, di sini lebih berat daripada gunung di atas pundak mereka. Tak dari kecil ditanamkan nilai-nilai tebu. Dari sejak kecil tanamkan nilai-nilai ibadah gitunya. Lihat di handapna, pendidikan itu tidak akan bermanfaat terhadap anak-anak pada waktu masih kecil. Pendidikan itu akan bermanfaat terhadap anak-anak pada waktu masih kecil. Sedangkan ketika sudah tua, pendidikan itu tidak akan bermanfaat. Karena sesungguhnya dahan pohon itu apabila kamu meluruskannya akan menjadi lurus. Sedangkan kayu tidak akan lunak apabila kamu meluruskannya. Jadi lamun ayat tatangkalan masih kene kecil, bengkok luruskan gampang. Tapi lamun sudah menjadi pohon yang besar, bengkok mau bisa diluruskan. Itu juga anak kita. Mumpung masih kecil, sok nikmati bu kebersamaan dengan incu, dengan anak. Karena masanya cuma sebentar. Jadi lamun ibu gaduh putra ayeuna tos incuannya, tas si putra teh wartosan, omat tong damel wae. Ya, peluangkan waktu untuk bersama anak. Karena kebersamaan dengan anak sebentar gitu. Kadang-kadang anak teh tos SMP, tos SMP, tos SD kelas 3, kelas 3, alim diajak ku sepuh na ieu nama. Karena sibuk dengan teman-temannya. Amat teh masih kecil sok nikmati gitu ya bunyi. Maksana kumaha nya tadi teh kesalahan orang tua sejak kecil dibiarkan begitu saja, ngalir gitu. Ku sakola we. Kadang-kadang bapana teh kerjakan PR, kerjakan PR, tidur, masuk kamar, makan. Bapak-bapak simpel, ibu nawe nu stres, kamu kok gini. Jadi karena nggak dekat dengan anak-anak. Ngetak sini sina apa? Mumpung masih kecil sok. Kadang-kadang ibu-ibu nu kieu, Pak Ustad pun anak nanya, nges SMA tapi hese kene salatnya, duh Pak Ustad kumahanya, aduh ibu teh meni sok ngalawan wae ka ibu ayeuna teh pun anak teh kumaha Pak Ustadnya. Jor hati abi. Maneh atuh meureun baheula kumaha kitu jor HP abi ya. Maneh baheula kumaha gitu. Ibu kumaha kapungkur ka putra. Kan kumaha duluna kan? Tahapan-tahapannya kumaha dulu. Ya. Jadi kumaha gaulna dipilih henteu, diperhatikan henteu. Ya, sigapun anak lamun harita diajak ka teninina terus pasti uih tinin nanti tiba-tiba keluar bahasan tuh diajarkan. Tiba-tiba kancing coplok. Nah ngomong gitu apal di mana eta bahasa eta. Dia itu tenin
Jadi aya nu nyaros kitu rencangan itu cenah. Ku abdi teh nyanak cengek, basian cengek. Lada teu, lada abi lada. Awas nyebut teh kancing coplok, ku abi leuwih lada cengekna. Sampai ayeuna tara pernah nyebut kancing coplok. Kitu nya. Jadi kumaha urangna ternyata. Lamun makan tangan ke kiri, enggak boleh tangan kiri. Kasih tangan kiri teh kapengkerkeun ku abi teh. Talian ku abi tangan kirina. Sok makan ku tangan kanan, duduk. Jadi lamun ayeuna bade tangan kiri teh, langsung kieu nyalira, makan teh bari kieu we. Kenapa? Karena didikan teh kecil, Bu. Kieu. Hal-hal yang sepele tapi itu akan berdampak luar biasa untuk kehidupan ke depannya. Yang terakhir, Bu, di makalah tidak ada ya. Terakhir pisan ya. Apabila kamu menginginkan diterima perintah dan larangan darimu, maka apabila kamu memerintah sesuatu, jadilah kamu orang yang pertama kali melakukannya dan mengikutinya. Dan apabila kamu melarang sesuatu, maka jadilah kamu orang yang pertama kali tidak melakukannya. Sungguh telah dikatakan, wahai orang-orang yang mengajar orang lain, mengapa tidak diawali oleh dirimu sendiri? Karena yang demikian itu adalah mengajar. Maksudnya kieu, Bu. Lamun urang marentah putra urang, jadi urang anu pertama kali anu ngalakukeunana. Lamun urang ngalarang putra urang pertama kali anu ninggalkeunana. Misalnya, jang salat. Dalam keadaan urang teh terus makin mukena gitu. Neng salat. Jadi ngajak kita pun sudah siap salat. Yang baca Quran kita pun sudah baca Quran, sedang pegang Quran. Kena ya orang tua teh jang salat. Ari bapak peperian bapak atau untuk ujang-ujang salat. Kan anu gitu. Jang ke masjid ari bapak. Ari mama neng baca Quran, ai mama kagok sinetron can besok neng we gitu. Nah anu gitu. Nah eta mah lain pendidikan, moal nempel. Siga jang tong ngarokok. Ari bapak mah geus kolot. Budakna teh ngadoa, ya Allah, hayang buru-buru kolot ya Allah. Ngarah bisa ngarokok sang kitu nya. Jadi didikan mah harus sistem teladan, bukan sistem tunjuk. Kamu gini diteladani oleh kita. Ya, itu Bu. Jadi apa yang kita masukkan itu akan tertanam. Kadang-kadang ku budak sok karekam, Bu. Abdi amun cek ka putra teh, "Omat, entong nyebat aing nya, entong nyebat aing omat." Eta teh teu sae nyebat aing teh. Abdi pas cing rencangan pun anak aya, abi teh kalepasan heureuy. Aing mah cek putra teh, abi aku tuh nyebut aing cenah gitu. Oh ternyata terekam. Oh benar ngejub. Oh nya abi salah gitu. Lepat nyarios kelepasan gitu nya. Jadi anak sok karekam. Jadi urang teh kudu cerewet teh gitu, Bu. Aya putra anu putra abi anu 2 tahun amun main teh jeung abi sok dikun ayam, ada mel ayam gitu nya. Arnabun kelinci. Terus dipapai nama-nama binatang teh tapi ku bahasa Arab. Bari abi teh kitu bari nyanyi, bari nyarios. Kamari ku abi di video gitu nya. Sok jahit dikun ayam. Semua nu ditunjukkan hewana dijawab ku bahasa Arab, Bu. Abi leuwas, nanya bisaan. Padahal abi teu ngajarkeun, cuma setiap amang sok cerewet gitu ku bahasa Arab. Arnabun, dikun, jarofatun gitu sok kitu nyari. Bari tunjuk-tunjukkeun binatang-binatang dina gambarna. Ternyata pas ku abi di video teh jahit tiasaan. Padahal masih 2 tahun tapi teh hebat. Ternyata si anak itu punya sistem rekam yang sangat kuat, Bu. Ya, jadi inti nama sok isian putra incu dengan sesuatu yang positif pasti akan kembali kepada kita nilai positif itu. Jadi inti nama ieu teh sanes ngajarkeun ngojay kamari. Pasti ibu teh tos lebih berpengalaman, lebih memakan asam manis garam, banyak mungkin di sini ada nilai pentingnya yang masih disampaikan kepada anak-anak ibu yang masih muda, yang masih memiliki anak-anak kecil sekarang. Sampaikan bahwa pendidikan anak itu bukan hal yang diabaikan, tapi harus diperhatikan. Mun tiasa mah pasian makalahna diaos terus nya gitulah lebih perhatian. Karena godaan ayeuna mah leuwih berat HP, TV, wah
beratnya punya. Jadi kudu urang nu ekstra mah. Gitu ya, kata Ali bin Abi Thalib, didiklah anakmu sesuai dengan zamannya, bukan dengan zamanmu. Karena dia hidup di zamannya bukan di zaman kamu. Maksudnya naon, tantangan lebih berat, ya nanti ke depan akan lebih berat dan lebih berat. Maka tugas orang tua adalah perhatikan yang pertama, sholatnya dan amal-amal ibadah yang lainnya. Itu mungkin Bu, nya cekapun anu didugikeun dina sonten ayeuna. Mudah-mudahan nu digikeun aya manfaatna, terus mudah-mudahan anak cucu orang janten waladun solihun, putra putri anu soleh, anu janten aset berharga kangge ningkatkeun derajat orang di surga Allah Subhanahu wa taala. Sakitu anu kapihatur, hapunten bila aya kakirangan sareng kalepatan. Insyaallah mudah-mudahan urang tepangkeun di sanes waktos. Akhirul kalam tutup wae ku doa. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Aqulu qauli hadza wa astaghfiru lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.